Sampurasun kumaha Daramang Baraya. Janten poe ayeuna abdi bakalan ngonten deui nya, ngonten jalan-jalan ya. Kurilingan lah bubulusukan di daerah Purwakarta nya. Jadi ka anjeun sadayana nu nonton video ieu, mudah-mudahan aranjeun teh ngartos basa Sunda nya. Tah, jadi dinten ayeuna urang nyobian ngonten pake bahasa Sunda nya, kumargi hoyong apa we abdi mah nya, tos lami oge tara nyarios bahasa Sunda ya nya. Mudah-mudahan sih aranjeun dulur-dulur ngaralartos lah bahasa Sunda nya, kumargi bahasa Sunda teh emang jarang atau kumahanya rada liur sebenarnya mah bahasa Sunda lemes tetiasa, kumargi iba bahasa Sundana bahasa Sunda kasar wae geuningannya. Tah, dinten ayeuna abdi teh nembe uih damelnya teman-teman nya, rerencangan ka sadayana nu nonton abdi teh nembe uih damel ka ieu teh waktosna sonten nya jam 4 langkung 10 menit nya, kanggo rerencangan nu nonton video ieu. Abdi oge agak ada jadi abdi oge rada kumaha nya, rada teu tiasa nyarios anu lemes-lemes teh nya, kumargi nya kieu kaayaanana kitu kan. Tah, mudah-mudahan mah nya aranjeun nu naronton video ieu ngartos. Jadi ieu teh rada-rada ngacapruk nya, jadi rada kumaha kitu nya nyarios oge sabenerna mah. Bade nyarios nu Sunda kasar bili aranjeun teh kasinggung da kumaha nya. Jadi ieu mah pokona mah campur meureunna nya, aya Indo aya Sundaan gitu. Tadi nembe tosnya, tos nepi ka dieu nya ka payuneun pabrik sepatu bata ya. Ieu teh aya hotel Cibening ya, seueur nya. Oh ieu mah urang nge-review, we nge-review jalan. Aya pom bensin, payuneun PT Sepatu Bata di dieu oge ya, aya SMP Negeri 1 Bungur Sari aya hotel. Nah, ieu di payuneun abdi teh aya nu namina beus, beus Budiman nya. Nah, biasa nama lamun misalkeun ieu, oh iya ya Shopee Express euy. Shopee Express barang urang ge keur dikirim ya teh sabenerna ku Shopee Express ya ka rumah, teu ingis nyampe mana soalna mah tita tadi sih. Jadi abdi teh kamari teh meser ieu nya casan action cam merek Bipro nya, kemargi baterai nate rada melendung jeung deui ngecasna teu aya casanana, jadi langsung dicolokeun kanu action cam na, kemargi rada error ya teh action cam na teh. Tah ieu mah action cam nu utamanya nu nganggo ngonten di helm mah ieu nganggo kamera iCam, tah ieu teh pokona mah kamera utama ya. Sebenarnya yang anu mimiti di PSR teh sabenerna mah Bipro, cuman kumargi nya seueur nu komen wae cenah suarana teh rada-rada kurang jelas ya, rada jasna jelas supados aya noisan gitulah, kurang jernih. Jadi abdi teh meser deui kamera ieu ye ayeuna teh nya nganggo kamera iCam. Tah, kualitasna mah sih alhamdulillah sae, ngan teu aya layaran doang, jadi teu tiasa ningali jeung deui lamun posisina baterena CF nya entos weh da teu katingali baterena sabaraha deui nya, sabaraha deui, sabaraha persen deui gitu kan, teu katingali pisan jeung deui teu aya layaran, teu tiasa ningali. Lamun misalkeun kamera Bipro mah aya layaran,
layaran jeung deui tiasa ningali nunamina baterai nate sabarha bar deui sabaha strip deui lah kumari gitu. Cuman lamun misalkan konten-konten biasanya sanes moto vlog kanggo Bipro ya lumayan oge dibanding kamera HP. Soalnya lamun kamera HP lamun posisi ngonten gitu tetiasa kamera nate dijauhkan tetiasa 0,5 teka candak sadaya gitu kan gambar nate rada deket teuing lah caket teuing lamun bahasa lemes nama nya caket teuing jadi kurang ieu. Nah kumari abdi teh ayeuna teh meser casan sareng baterai hiji deui da soalna nu ieu teh entos entos melendung nya entos hamil baterai nate ya ayeuna teh jadi nyamaksakeun lah da alhamdulillah oge kamari tangtos gajihan oge di YouTube kitunya margi gajihana lumayan lami oge tapi alhamdulillahnya baraya dulur-dulur nu naronton video ieu mudah-mudahan aranjeun sadayana dipasihan kasehatan nya diseurkeun milik rejekina sing sagala rupi naon anu di pikiran sing iya sing kacumponan sadayana nya iya mah kieu we kitunya ngontena oge da hayong nyobian bahasa Sunda jadi nya kieu kunaon hayong nyobian bahasa Sunda sabener nama nya biasa kabiasaan nama nyarios bahasa Sunda cuman ku faktor karena ai karena teh bahasa Sunda nanaon ku faktornya warga online gitu kan nu naronton teu rada ngartos bahasa Sunda nu seueur ngartos nate sabenerna bahasa Indonesia nya jadi sim kuring sim abdi teh jadi katutuluyan jadi nganggo bahasa Indonesia nya sabenerna mah rada-rada ruwet liur gitu nya nyarios bahasa Sunda teh nyata aya nu lemes aya nu kasar jadi nya kudu dibiasakeun deui sih sabenerna mah kudu dibiasakeun deui nyarios bahasa Sunda ta model aya kan konten kreator bahasa Sunda bahasa Indonesia aya nu campur gitu motovlog oge aya gitu cuman iya abdi teh hoyong we nyobian ku bahasa Sunda mudah-mudahan aranjeun sadayana ngartos lamun misalkan abdi ngonten nganggo bahasa Sundanya lamun misalkan konten ieu rame nya seueur nu resep abdi meureunan konten deui pake bahasa Sunda ya tah ayeuna mah meureunan sakieu wae nya videona lamun aranjeun resep ka video abdi sok anjeun tinggalkeun atau tulis lah nya nulis di kolom komentar teh atau sukai video ieu nya di like lah bahasa Indonesia mah nya sok mun sakitu wae video ti abdi bila aya kalepatan dinu cariosan abdi nyarios bahasa Sunda dihungkeun di hapunten nya da arana ge jami nuju ngonten ka sieu masuk rada-rada bingung sabener lamanya mun ti abdi ngan sakieu wae nya cariosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Wedi.